Kalau dia turun naik ke podium wae. Maka Bapak Ibu guru serta pengajar di haturanan wae. Tanggara tanda di peran lu ditunggu-tunggu rawuh lu diati-ati sumpi mangga urang sesarengan siswa-siswi SD Negeri Hiji Margalaksana di kawitan. Gelis anak ing didoakeun mugia we hidup sing bulus banglus sing kahonta cing urang geroan amu eh mamanya aku daya dari kenyang di sini ada kemana indung uing bapak uing aki oi mari sia atuh salah tuh mana sate amu nyanyi lain sate yang tengajakan lamun ini tante apa tadi tesiate diajakan kalau kamu anak hula hari mana ya tuh tesiga kerhayang nasiate apa tadi tesiate mana te kerapat telah PKH ah setelah itu lapat PKH ayin tarik para padola nyanyi heula sakeudeung geus teh. Lamun nganyuk kurang tang osok. Geus teh. Ah,
sok nyanyi heula salah lagu mana buru-buru bakal nyawer sih teh. Siapnya? Oh, tangukeun ku Icu ya. Oh, sok siap sok sok. Yeah.
Thank you.
Siswa kelas genep supados tiasa di payuning podium sadayana. Ieu orang tua sara penyerahan tawis rengsena marurang kali nyupri ilmu di sakola kusimuni dihaturkeun wae ka ibu kepala. Alhamdulillah tos dididik ti ngawitan ti kelas 1 dugikeun ka rengsena kelas genep. Mudah-mudahan urang kali berguna bagi nusuk dan para pas lulus ku abdi ayeuna disanggakeun ka ibu bapak ibu ramana panginten ayeuna abdi di SD Marga Laksana hiji panintennya tos teu ngagaduhan putra putri ibu tos disanggakeun ka ibu ibu bapakna masing-masing katuluhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga didokumentasikeun wae ibu komite panitia Om Menteri. Thank you.